pura rupina kakang. Sok lah geram maju anjeun. Can rumasa aing baheula eleh. Kurang ngajar sia. Ayeuna mangsana kaula nampi pancen ti Uwa Batara. Pikeun mayan aing. Iya. Nah atuh salira teh sagala mamawa ka nagara anu temahna duge ka ancur papan kari tulis taya. Kurang ngajar saha nu teh nyeri pamajikan diperintah nya atuh anjeun teh tiasa musyawarah sareng ramah hidup. Uwa Batara karosna tong loba ngomong ngayu Gatot Kaca maju lah sia ladenan kurang ajar. Ada sih hati-hati euy. Maju tenang makan. Berdiri medan. Kenalang doi Arya. Ari ieu kokos dukun euy penampilan nama euy. Tara salat sia nya. Yih. Jug-jug tara salat abung aing teu make kerpus. Kurang ajar sia ladenan ya. Alah. Kurang ngajar sia. Ayo. Tampanan ieu sia. Wait. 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 Buset lingas euy. Teu sangka euy. Giras maneh euy. Katempona mah jelema goreng patut sia teh. Beungeut teh sabaraha oge lebih lingas teh euy. Linduk-linduk ya pati. Awas tewak ku aing sia. Wait. Buset lingas euy. Wait. Buset. Wah. Kamana teh jelema beureum tadi? Yeu uing adina. Oh, ieu mah irungna panjang euy. Ayo sia ladenan sia ieu. Wis. Wis. Sarwana euy adi lanceuk deh euy. Parinter euy ulin gelutna ieu. Wis. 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 Meleng sia ku aing teh nyaho dituar di hadap sia. Sia. Modar sia. Ada kumaha aing geus teu walakaya mah. Beunang sia ku aing. Ye. Sia teh atuh dang meuni geus molor oge geus nambur oge sia teh benekan lingas. Ngajedog we atur ki teungeul mah. Buset. Aing ini kesel lagi ya euy. Di dieu tah di dinya tong jauh teuing sia teh ah. Oi, tuh astagfirullahaladzim. Linduk-linduk ya pati. Sugan narek api-api nyokot kopinya. Duit. Set teuing, hasa teuing jelema teh teh. Di dieu tah di dinya sia teh ah. Oi. Kamana teh jelema teh goblok teh? Leungaleungit ka mana teh euy? Ye nu nulak kana bujur teh. Buset. Aing di kitu meureunna teh. Buset aing diwiwirang ku adi maneh tadi. Saha? Si Dawala. Oh, si Dawala. Duh. Lain adi aurang eta mah. Adi saha? Adi Pinocchio irungna sarua panjang. Awas ya beunang ayeuna mah sia teu adina teu lanceukna saro burungna.
Modar sia. Wah, tas sia benang nama hayo rek kumaha sia ha. Rek kumaha sia nama anjir yang aing teu bisa leupas lulungan euy. Wih. Ayo sia leupas anjing moal bisa leupas sia nama. Wih. Moal bisa anjing moal bisa leumas sia nama sia. Yo, rek kumaha sia. Cilaka jang aing jang. Alah. Eueuh de carana ieu mah ieu. Beki anjing aing mah. Aduh cilaka euy. Geus bekian nu kitu mah cilaka euy. Moal bisa hudang deui euy. Ngoy beki anjing aing. Duh aing kumaha ieu euy. Anjing sia nyaing lebih di panjang gitu mah itu jeung bukurna hendak goblok sia teh. Alah nu penting mah aing bisa leupas we dia. Modar sia Gatot Kaca tampal. Wih, ya. Modar. Wih, ya. Wih, shot. Ya. Tepira sia. Kurang ajar. Benang euy. Benang kan? Benang mah. Ya, kebina-bina teuing sia teh. Bisa belon jadi jelema teh somong. Duh ilah ya. Punten gan. Alah, dikumaha dia teh gan? Dibanting ku kaula. Lan, dibanting. Model banting uing baheula kitu keur ngoragan. Basa ngabanting naon? Basa ngabanting bancet. Alah, kadegan eta mah di baheula oge ajianna teh kitu. Antal kana taneuh pasti bakal hirup deui gan. Kade sing hati-hati ah. Moal kurang tempokeun we. Tuh gan. Tamihan gan. Tamihan. Kon antep. Cing ah. Mentan nuluhin otik kitu we. Tuh gan. Lain sadar kalah kitu. Maju kakang nalakasura. Mentan nuluih we kalau mah Gatot Kaca. Modar. Ya. Shot. Guys. Kurang ajar sia. Modar. Benang deui euy. Alah. Bebari eleh namangan hudang di teh pusing teh di baheula ge kieu. Basa benteng kikis ge gan. Kudu kumaha tuh gan? Tambihan cek abdi ge gan. Tambihan kumaha? Tambihan eta panangan agan ku ti ucing. Wawalkeun ka maneh. Ku agan heula raosan. Bangsa. Thank you.
mere kesempatan wa keur manehna narik napas. Ari kitu. Gan, kunaon rini heula Gan? Cicing. Lah. Aya naon Gan? Wa. Cing atuh wa. Pasihan kamandang wa. Kasaha saya nyebut wa teh? Kawadaing. Alah. Kumaha wa? Ieu teh tiba heula oge moal eleh moal meunang kaayaan gelut dina waktos ieu. Kaayaan perang model kieu wa. Sedangkan anu kudu disetorkeun teh nyaeta layonna Kakang Soteja. Atanapi kawatoskeun maot. Saha teh kulaan eta Kakang Nalaka Suraboma alias Prabu Soteja. Ari kitu ieu teh setiap antol kana bumi pasti bakal hirup deui. Kungsi pan baheula digantung dina paranggongan. Tapi lila-lila mah aya rinyuh mawa taneuh kaluhur. Sanajan di kuma-kuma digantung dina tangkal kayak angger bakal antol kana bumi. Kedah kumaha wa bobot pangayon Trajo abot enteng aya di selera panjenengan. Kieu Agan sabenerna mah. Sapanjang aya di dunya urang teh moal woleh hirup wae. Kumaha wa? Di saluhureun bumi langit teh ieu teh aya anu ngaranna atmosfer. Atmosfer teh nyaeta angin bumi. Di saluhureun atmosfer teh aya hampa udara. Atanapi luar angkasa. Teu aya oksigen, jadi teu bisa bernafas, teu aya gravitasi. Lain eta kanyaho semar nepi ka dinya euy. Ilmu pengetahuan alamna eta teh dina biologi teh mun teu salah mah teh. Agan kedah nobros heula eta atmosfer. Alungkeun we ka hampa udara. Moal aya oksigen tah bakal kakalayangan di dinya mah. Moal murag ka bumi da kahalangan ku atmosfer. Margi kabanting ku eta atmosfer. Jadi kaula teh kedah cepet tenggel heula di dieu tapi agan kedah nobros heula eta atmosfer. Mun tiasa ngangge kakuatan pancabraja bilih kabanting ku atmosfer siap wa tur nuhun wa kana kamandangna sok agan dinoakeun we sing hasil permios kaula nuhun. Di mana teteh pak kok nukos gitu. Duh moal kaotakan ku sia pengalaman sakola. Eta bapak. Braja Musti Braja Wisesa Braja Wakapa Braja Widenta Paman Bajinggiring tapak nengalah sabta parung dulu. Orang
kalayangan di hampang udara demang sipati tumangkaning perlayat tamat iriwayatna Prabu Nalaka Suraboba. Duh agan sik selamat agan. Majus dulu euy kaluhur euy seuneun. Luar biasa gan. Ka mana da betul balik deui euy. Buah-buah yang sang di ditu geura ge. Udang mang. Saha teh euy? Astagfirullahaladzim. Aduh agan. Salamet agan. Salamet mang. Hayu orang laporan ka Gusti ka Uwab Gusti Batara Kresna sareng ka Uwab Putri Setyaboma urang wartoskeun ka Kang Nalakasura parantos pejah kayaanana Kang Cepot sareng Uwab Semar pikeun jadi saksina mangga kula naget. Di Gusti Batara tos dilaksanakeun tetep weh kudu dihukuman mati sanajan bari jeung ka anak. Alhamdulillahnya dina wengi ieu teh teu hujan kersa dijabah ku Nu Maha Kawasa. Urang sami-sami doakeun weh panganten sing jadi pasangan anu sageget sapihaneannya kacaya jadi saluwih ka darat jadi salebak sapapai sabagya satanggung jawab. Atuh hal sakitu hapunten dina rupihal kalepatan ageng sumawetan alit sanes kirang sono mudah-mudahan tiasa tepang deui dina sanes waktos. Ieu urang tutup ku kembang pinetik anyar sinembaran sari tutup lawang sigota. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugri mitra sadaya Rupinagarapan Tikersana dalang neng ayang Sarjuwita anu baratus terus bawa Nalaka Suraboba Panawi ageng panuhun jembar pangapunten anu tenda bebeisir kakirangan pamugi ageng cukup guru kasun jembar pangapunten anu tenda kelelayan sapunyere pagasimpai paturai patepang deui insyaallah saspaktos bakal patepang deui sakituna kapihatur atuh mararangga permios ka saya wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.